wa yatasaddaqo biwazni sa'rihi. Tadi dia fa illam yu'lam ihtato wa akhraja al-aktsar qala huzzarkasi. Ngan lamun teu terang timbanganana, tadi geantos dicarioskeun teu gaduh kiloanana, maka wa akhraja al-aktsar sok we kaluarkeun anu langkung ageung. Teu aya timbangan duh ieu bau teh paling ge 1 gram sok langkungan 1 gram satengahkeun atuh nya. Titik. Kiat kene tunduk salit ya tuh wa abdulul asma'i sareng ari pang utama-utama nanami Muhammadun eta teh Muhammad Muhammad ya. Nami anu aya jenengan Muhammad bade diterasin ka ditu mah naon we nya atawa mimitina naon we. Wa Ahmadu sareng Ahmad. Wah, berarti aran urang teh utaminya eun. Duh, hatur nuhun kana geus ngangaranan ye. Teras naon deui? Fa Abdullahi fa Abdurrahman. Teras nami-nami anu tina Asmaul Husna. Tah ieu sapertoskeun pajengan nya. Eta tina Asmaul Husna, eta teh pang utami-utami na nami. Mana dasarna? Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam khairul asma'i ma'ubida au humida. Pang sae-sae nanami teh nya eta nami anu dimimitian ku abdu nya. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Kudus, Abdul Salam. Eta anu 89 Abdul Rosid, Abdul Sobur tadugi kadinya. Eta teh pang utami-utamina au humida atawa anu ngandung unsur anu pihartoseunana teh puji Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud. Tah ngan diurang mah sok dietakeun nya, sok dipalegoskeun mod cenah. Tah eta teh padahal mah tina Muhammad nya. Lamun cek budak aya nama ah dasar kolot baheula nya. Padahal mah kolot baheula ge moal tak caliweura ngangaranan teh nya. Ah dasar. Teras. Wa tasmiyatu bi mulkil muluki wa qodil kudoti wa abdi nabiyyi haramun. Aya yeuh ngaran anu haram ngangaranan ku ieu aran teh. Mana ya? Hiji mulkil muluk. Lamun aya aran jelma ngaranna teh mulkil muluk atawa malikil muluk, eta teh haramnya ganti. Naon sababna? Sabab hartina ari malikil muluk teh raja di atas raja, sedengkeun ari raja di atas raja saha? Allah nya. Aya geuning di Indonesia nya baheula beritana ngangaranan jelema Allah langsung maot eta mah nya. Bisi bade nyobian. Eta mah beritanya, ari berita mah bisa benar, bisa salahnya. Atawa ngaranna teh qodil qudot. Anu nyumponan, pang nyumponanana, nyumponan, maha nyumponan, eta oge saha? Allah. Atawa abdi nabi. Abdi nabi eta oge haramnya. Ah di urang mah asa mualnya, kiki dugi ka kikituan mah. Qodil qudot, malikil muluk, abdi nabi, teu aya nya. Wal mu'tamadu anna tasmiyata bi mulkil muluk wa hakimil hukam wa aqdul qudot al karohatu. Ngan saur kawal mu'tamad mah henteu dugi ka haram mah ngan saukur makruh eta teh hukumna. Kumaha yeuh lamun ngangaranana kunu butut? Ari butut mah relatifnya, kadang cek urang butut cek batur alus ta. Wabil asma'il qobihati sareng ngangaranan ku anu goreng. Goreng versi ulama nya. Sapertikeun mana nu goreng teueung? Di dieu mah dicontoanana ka Shihabin sapertikeun Shihab ngangesa. Shihab nya. Pamite lepat hartosna teh mega eta teh. Shihab, tapi sok ayahnya Shihabuddin. Shihab,
atawa naon deui murota muroh, tapi Kangjeng Nabi ge asa aya namina murohnya, tapi eta mah muroh landian, da nami aslina mah aya deui nya, hilap abi oge. Nah, eta mah ngan saukur landian atawa waharbin ngaranna teh harab atawa harib nya. Hari harab teh naon? Perang nya, merangan, harib atawa himar, jang himar, neng himar, nging dari himar teh hiji sato anu sorakna teh panggututna cenah eta teh himar. Wanah widzalik ah aran-aran anu garoreng we naon we anu aranna goreng anu lamun ningali hartina teh sapertikeun sanajan tina Qur'an nya siti syaiton asa moal aya danya atawa siti jahanam moal aya sisalaresna mah eta teh goreng ta hukumna teh makruhatun makruh. Ngan aya ieu nami anu leuwih makruh daripada nu makruh ngan teu dugi kana haram mah sapertikeun mana bima yutatoyaru binafyihi adatan anu ceuk adat teu mungkin kanapiin sapertikeun napi wa barokatin sapertikeun barokah jang napi jang barokah atawa neng napi neng barokah eta teh makpang makruh makruhna tinu makruh nya atawa wanajihin sareng najih wanahwi sitin nisa atawa namina teh sitin nisa aya sitin nisa aya siti nisa benten nya lamun ditasdidan siti hartosna teh genep nisa pirang-pirang awewe berarti budak nama hiji ari ngaranna genep awewe ta eta teh pangmakruh makruhna nya da urang masuk nganamian siti teh pedah ningali ka jaman baheula istri-istri nabi namina sok aya naonan eung saleresna eta sanes namina nya siti teh kependekan tina sayyidati siti sayyidati siti sayyidi siddi sok aya dina selawat nih Sidi Muhammad eta teh sayyidina sayyidi nya sayyidi sidi sayyidati siti eta maksudna mah ah urang ge kadinya we nya amih teh jadi papasayaan atawa aw sayyidinas ngaran sayyidinas gustina pirang-pirang manusia eta oge sami nya pangmakruh makruhna aw sayyidil ulama ngaran jelema sayyidil ulama tekenging eta oge li annahu min akbahil kadib sabab eta teh tina goreng-gorengna kabohongan puguh-puguh jelema hiji diaranan genep puguh-puguh jelema biasa disebut gustina sakabeh jalma atawa gustina ulama kan bohong eusina teh kama qolahu az-zayadi wala tukrohu bi asmail malaikah wal anbiya ngan temakruh nganamian jalmi kunami malaikat atanapi para nabi saha nami teh Jibril Mikail Israfil Azrail Munkar Nakir sok aya lalakon Azrail mah nya keun bagian batur eta mah Rokib Atid Malik Ridwan sok aya nya ngaran Ridwan tah teu makruh eta mah atawa ngaran para nabi sahanami teh Adam Idris Nuh Hud atawa nu di dieu mah saha saeuna teh ah Musa nya Mang Musa ta eta mah henteu makruh mangga ya teu makruh nganamian jalmi kunami malaikat atanapi nami Kangjeng Nabi. Sanes nami Kangjeng Nabi, nami para nabi. Jadi tos sunya tos bade sajam. Hawatos tos ripu. Kantun kapayuna dina masalah ngalandi jalmi nya. Jadi ku kitab masalah ngalandi-landi wae ieu aya aturananna nya. Kan di urang mah nami teh sok dilalandi nya.
nu jangkung si jangkung, nu penek si penek, nu hideung hideung si keling cenah. Ah, warna-warni tapi tos wengi nyangke dewe. Mudah-mudahan paranjang yuswa barikiat angkatna. Cekap geula. Ye anu didugikeun pemudah-mudahan aya manfaatna oge janten ilmu anu manfaat kangge urang sadayana anu leres nama ti Gusti Allah anu lepat nama murni kalepatan jisim kuring hapunten bilih teamah aya bahasa anu kirang mernah da nyalah maklum we dina kitu nama cekap ditutup ku doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.